Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin rahimakumullah. Masih neraskeun dina hanca nyaeta nuju nyarioskeun naon masalahna urang sering ngadangukeun ilmu namun teu karaos manfaatna ilmu. Pami saur bahasa lemes mah ngaji teh asa eueuh tapak. Nah, kunaon cenahnya kitu. Safalih ulama ngajelaskeun. Anu ngajantenkeun sababna ilmu teu ngaraos manfaatna ku urang karana urang sok nguburkeun kanu maot, sok ngahadiran kanu maot namung tara ngalap ibarat. Ya. Nu dimaksad di alap ibaratna minimal urang oge anu nungkulan kanu maot yakin bakal maot. Ya. Beh dituna nu disebatkeun maot bukan akhir dari segalanya tapi awal kehidupan di alam akhirat. Ya. Sehingga para ulama seueur anu nyarioskeun saupami manah urang keukeuh peuteukeuh kana urusan dunya melong kalawan pamelong anu resep maka hiji-hijina ubarna sing emut kana bakal datangna mah maot moal tarik teuing ceuk ulama eta teh Pak. Nah di dieu anu bertalian sareng maot teh atanapi nu disebatkeun maot nyaeta nalika pisahna ruh sareng jasad eta disebatna mah maot. Di urang kabiasaanana saupami aya nu ngantunkeun bade keluarga atanapi bade tatangga paling urang minangka bela sungkawa teh nepi ka ceurik. Sarta saupami ditaros kunaon kang jerik sedih. Naha make sedih moal pangih deui. Ya. Insyaallah eta bahasa teh umum Pak Guru deui ka dinya teh. Cenah kamari babarengan ayeuna parantos teu ah. Nah, peryogi diluruskeun anu disebatkeun jami darajatna teu sami kan. Aya nu disebatkeun liqaun fid dunya waliqaun ba'dal maut. Aya anu liqaun fid dunya palaisa liqaun ba'dal maut. Tanya peryogi kauningna. Saupami urang dugikeun kana patekadan sabada maut moal pangih deui. Reuwas kan eta teh. Nah emang urang teu hoyong penak deui jeung wargi, jeung keluarga, jeung ibu rama. Hoyong penak deui. Bakal penak deui, bakal. Ya. Namung dina anu moal penak deui mah khusus keur jalma-jalma kafir, kanggo kafir mah jelas moal aya deui pertemuan sabada kematian. Aye urang kafir sanes. Insyaallah. Urang bae Islam. Sanajan kalakuan can kafah ge dina Islam na leres nya gitu berarti atuh kematian teh bukanlah pertemuan yang terakhir bukan perpisahan untuk selamanya sanes nya naon margina dina surah Yasin ayatnya ayat wamtazul yauma ayyuha naon kan hartosna itu ya. Menyaungah minggu eta dibaca teh apal hiji-hiji acan. Ada lain teh apal hilap panginternya, hilap gitu. Dan tapi poho poho keneh gitu nya. Nah, nu disebatkeun ayeuna perpisahan anu hakiki mah sanes maot. Jadi maot malir ibarat ya. Mun dina mobil teh mah teman kahiji nu geus pinuh mangkat ti heula kitu kan
tamereun urang mah keur nungguan teman kadu ibaratna nya kitu. Nah make kitu apan dina nalika ngalangkung kana pakuburan ge sok ngadua wa antum sabiqun wa nahnu insyaallahu taala lahikun. Leres ba? Sok ngaosna eta? Ya Allah. Ngaji we unggal waktu kumaha ieu teh? Nya ongko nyaah kana maot duakeun. Ye Kang, lamun erek diajar amal nya. Lain masalah di masjid jeung di luar masjid wae, hapunten. Di perjalanan akang sok ngaliwatan makam umum. Teu apal anu maotna saha-sahana nganu jelas eta teh muslimin muslim. Pok ula ucapkeun salam. Assalamualaikum ya ahlad diyar. Keun bae teu wawuh ge. Minal muslimin wal muslimat. Pan eta teh ngaduakeun. Jadi sok sanajan urang teu keur cinukul dina tempat ibadah ngan insyaallah waktos urang berisi ku nilai-nilai ibadah. Ningali meureun di jalan jalma anu pakir nya. Jorojoy biji rasa syukur, nuhun Gusti batur mah hayang duit saanu jiga kitu ripuhna. Pan urang mah duit gede ge tara syukur-syukur acan lir. Nya gampang urang mah rezeki batur mah hararese. Eta ibadah sadayana ge ka. Ya. Nah, anu disebatkeun maut nya. Pisahna ruh jeung jasad. Pisahna ruh sarang jasad. Ieu mah ngobrol we, ngobrol ieu mah Kang, campura. Masalah jasad mah tara teu kedah ditaros datas uninga sadayana nya. Ai masalah ruh pernah urang ngemutan teu? Ya. Ulah disarwakeun jeung cinta kana ruh mah. Teuing iraha, teuing timana, datang narasa, nyampak nyiksa dinaha. Eta mah cinta kan? Tak urang ge kana ruhna jiga kitu, ah teu apal, teu wawuh jeung ruh sorangan. Nya, rarasaan teh ruh teh ah paketan we. Di mana aya awak pasti aya ruh. Di mana ngahiji jadina hirup. Saalit ngemutan dayakin sim kuring sadayana ge tos uninga anu disebatkeun ruh teh waruhu katsiratu anwa'uha ari ruh teh Kang seueur rupana seueur ngaranna ruh teh nya anu disebatkeun di dieu wa minha arruhul hayawanan di antawisna ruh aya nu disebatkeun ruh hayawanan ruh sasato laras aya ruhan aya akang gaduh hayam gaduh iraha mere roh kana di aku anu urang laras da teu milu teu naon urang teh nya kitu wa minha nya al jamadat aya ruh teh nu disebatkeun ruh jamadat mana ruh jamadat teh ruh anu aya dina benda-benda anu tias saperti batu jeung kayu. Aya ruhan eta teh kan. Nya. Mata kade sok aya anu tawasul wa ila arwahi. Sok aya. Eta ruh naon Kang nu disuguhan eta? Bisi ruh tatangkalan teu meunang eta mah. Nya. Sabab lamun istilah bahasa wa ila arwahi jeung kapirang-pirang ruh. Ruh nu mana ieu nu disuguhan teh? Ya, kade. Aya oge nu disebatkeun ruh malakat. Aya anu disebatkeun ruh hawaiyah. Seueur ruh teh kan. Nah di antawisna baheula kapir-kapir kures kantos tumaros, ya, tina masalah ruh, ya. Dina Al-Qur'an dijelaskeun yas'alunaka anir ruh kumat kadituna wa kullir ruh min amri robbi beres kan lain urang wungkul kures baheula kantos nararoskeun yas alunaka jeung naranyakeun kapir-kapir kures ka anjeun Muhammad ya
anir ruhi tina masalah ruh. Lebah dia mah kang urang teh eleh kukures teh. Ya, urang mah Islam tibu budak nepi ka kolot jiga kieu can pernah nanyakeun. Leres. Kures mah pernah naros. Tapi hampura sim kuring teu nyebut alus kures henteu nya gitu. Ngan didinya wakul jeung ucapkeun ku anjeun kulir ruhu. Ucapkeun ku anjeun Muhammad ari ruh teh eta min amri robbi tina urusan urusan Allah. Nu ngajantenkeun sabab ya. Asbabun nujulna eta ayat ieu ayat nurutkeun ya. Dina kitab Futuhatul Uluhiyah ya. Cing segede kumaha kitabna geus apal sim kuringnya. Ieu ge bejati guru ya. Dan di dia disebutkeun nama jujuna mah juju kadua berarti rada kanal meureunanna ari juju kadua mah gitu. Dari nu ipis mah tara make juju kitabna nya. Di dia nya dina nyarioskeun yen pertanyaan Yahudi ka Kanjeng Rasul teh lain tujuan pikeun iman atawa hayang ngarti ngan sakadar ngariribuh eta teh ka Kanjeng Rasul jeung nyoba kamampuan Gusti Roh. Tamatak adat kures teh sanajan lain di Mekah di urang ge loba eta teh nunurutan kitu kan. Nanya nya. Bari jeung nanya teh lain perkara anu bade diamal. Jadi kade kan bentuk pertanyaan teh aya pertanyaan anu ilmiah menuju amaliah. Aya pertanyaan anu sifatna dek ngawiwirang batur jeung nembongkeun kamampuan diri sora. Beda eta teh sifat naroskeun teh kade. Ya. Tapi de ari ka Gusti Rasul mah rek naon-naon ge dasarna ah mangga teh teuing da satiap pertarosan ku Rasul sok diwaler berdasarkan wahyu ti Allah nyaeta Al-Qur'an. Nah, di dieu nu disebatkeun min amri robbi ya. Aya anu ngamaknaan amri teh nyaeta urusan Allah. Amri teh urusan Allah. Ya. Ari asal makna amri teh urusan. Lamun keur dimaknaan rahasia maka penjelasan anu moal kaudag ku akal jasmani. Dan rahasia Allah moal kaudag ku kekuatan akal. Leres ya kan? Ya, moal kaudag ku kekuatan akal jasma. Anging Allah anu maha uni. Numawi aya di antawisna tafsir nu nyebatkeun min amri robbi wallahu a'lam. Ya, henteu teu dihartosan. Ya. Naon margina karana upami nyebatkeun min amri robbi urusan Allah dihartosan ku urang ai urang apal kana rahasia Allah henteu. Henteu terang. Moal kajangkau ku kakuatan akal jasmani. Anu saterasna ya. Eta rahasia anu sok ditembongkeun make pelantaraan abdina Allah anu marulya sapertos para nabi sareng para wali. Tah aranjeunna uninga ya kana rahasia hal paling urang mah sanes rahasia Allah uningana ge hikmah ai urang mah ari hikmah mah ma wujida badal amri. Ya, ngarti sote dumeh parantos kajadi. Oh paingan urang tong indit euy da Allah teh nyaaheun da geuning nu ari indit teu bari sabab balik da kakareg urang mangarti nya naon sababna saatos kajantenan. Nah di dieu nya anu disebatkeun neme nya bahkan aya sakur-sakur anu dikersakeun ku Allah. Eta makna tina amri robbi. Eta mah penjelasanana numutkeun dina tafsir Jalalain. Ya, eta ngahartoskeunana sakur-sakur anu dikersakeun ku Allah. Tegasna ilmuna Allah moal nyaraho aranjeun kana urusan Allah. Kasimpulanana
lamun geus dikersakeun ku Allah, ya, dikersakeun ku Allah mampu jeung aya jalan pikeun tapakur, masalah ruh teu aya anu ngabatas. Luar biasa lega maknana tina eta ruh. Ya. Nu kahiji disebatkeun ruhul hayawan. Di dieu nu disebatkeun ruhul hayawana bahasana ceuk sapalih ulama ieu teh sosoca anu nyenter kana badan. Lamun nyenter kana zohir jeung batina jalma maka eta jalma hirup jeung nyaring. Karena nu disenterna zohirna sareng batin. Jalma hirup bari nyaring. Ya. Ngan lamun eta nyenterna kana batina wungkul maka eta jalma hirup ngan sare. Sabab anu disenterna mung saukur batina wungkul. Matang sok aya anu nyebatkeun anu sare mah satengah paeh. Leres. Nu sare mah satengah maksudna naon teu ingetna naon. Ya. Kaboga teu inget, kapinteran teu inget, kana orat sorangan ge teu inget. Leres teu, Pak? Ya. Aya nu nyebatkeun sare teh satengah mah maksudna satengah maot di dinya. Karena sosoca anu nyenter ka eta jalma ngan sakadar kana batin wungkul teu nyenter kana zohirna. Ngan lamun eta nya batin jeung zohirna henteu disenter maka namina mah maut jalmi teh Pak. Itu tak sok aya geuning nu heureuy. Kunaon cenah maot aliran nya nyebutkeun lamun makna hakiki sarta apal mah kan bener eta bahasa teh nya ibarat lampu meneng teu konek teu nyambung teu ngalir tah kitu ngan ieu mah teu nyenter kana zahir teu nyenter kana batin maot jalmi teh Pak. Ya. Hadirin rahimakumullah, anu ngahukuman ruh, anu ngahukuman ruh, hapunten da ieu teh ari salaras nama jang urang teh asa teu pati penting kang nu kieu teh nya gitu di madrasah ge meureun tara diajarkeun naon sababna da lain berarti teu kudu diajar mungkin keur alit mah teu acan waktos teh ari ayeuna mah da urang teh meureun geus rada emut kana maot ari maot teh pisah ruh jeung jasad ai jasad bakal balik kana kubur sok lamun ditanya ai ruh ka mana. Cok rek kumaha jawab? Nya ka ditu euh, ka mana ka ditu teh? Da kudu puguh alamat. Baheula dijelaskeun wa nufikha fi suri ditiupkeun kana jasad teu nanyakeun ti mana datangna. Nya, mata kana nyawa jelema kaya-kaya henteu bangga jeung teu bersyuk da teu apal asalna ti mana. Marukan hirup ujug-ujug, maot ujug. Nah, anu ngahukuman ruh aya dua. Hiji nyebatkeun ruh eta hadis. Ruh teh ha? Hartosna hadis teh ah? Anyar. Elatna ruh aya di malaikat maot sadengkeun anu maot eta ah? Anyar. Ima ari malaikat bakal maot? Bakal. Berarti lamun aya mimitina mah disebutna ah? Anyar. Tah eta nu nyebatkeun ruh teh hadis. Ya. Nu kadua nyebatkeun ruh teh kodim. Ya, hartosna kodim teh heubeul atanapi ti heula. Kunaon pangna disebatkeun eta ruh kodim? Nu matak ruh kodim terutama manusia. Lantaran ruh manusia ngabogaan akal anu bangsa nuroni. Da ieu akal nu ngabedakeun ti makhluk-makhluk anu seh. Anu ngajadikeun sabab datangna khitab taklif jeung khitab wani ka urang tak karana akalna aya nu beda di manusia mah kan. Ya. Matak teu meunang ka jelema nyebut sato. Da teu sadarajat. Komo nyebut sato nu najis mah ulah pisan, nya. Cacakan nyebut sato anu suci ge teu merenah ai ka jelema mah sabab henteu sadara. Da teu cenah mah tara nyebut anjing ka jelema teh nya sok naon sapi geuda anger mising nyebut sapi geuda teu sadarajat ka jalmi mah
ngan meureun teu goreng-goreng teuing dina bahasa. Nah, mana nu disebatkeun ayeuna akal nuroni? Ya. Akal nuroni seueur namina ka. Ya. Aya nu nyebatkeun uluhiyah. Eta akal nuroni keneh. Aya oge anu nyebatkeun nur Muhammadiyah. Tah eta marada wawuh meureun nya, nu sok maca berjanji marada wawuh ka dinya kan. Gitu. Naon sababna? Sabab asal sakabe makhluk bibitna tina nur Muhammad, tina nur Muhammad dada wawuh ka dinya. Aya oge nu nyebatkeun sirrul asror. Eta akal nuroni keneh. Ya. Aya oge anu nyebatkeun aklul awal. Aya oge anu nyebatkeun hakikatul Muhammadiyah. Eta teh akal nuroni kan. Ya. Aya nu nyebatkeun ruhul a'zham. Ya. Sapali ulama oge nyebatkeun al-insaniyah. Kunaon disebat al-insaniyah? Karena jalma berharga jeung mulyana karena ngagaduhan akal. Nalika akalna teu aya maka teu disebutkeun insan anu sampurna gitu. Nu satarasna aya oge nu nyebat alam wahdaniyah. Eta akal keneh kan? Ya. Tuh mangganing urang mah ka jelema nya sok sakecapna we sia teu boga akal uluh eta calimura babasaan nya gitu tanapi ka budak geuning bari dedegungkeun belagu-belagung teuing akal teh sia mah leuh nya ulah umat bapa da geuning istimewa akal teh kana akal nuroni teh nya numawi bahasa kolot mah geuning ngahukuman ka jalmi mah leutik ringkang gede bugang. Naon margina atau da miniatur dunia ayana di jalema mah nya seuneu aya di jalema cai aya di jalema gunung aya di jalema ngan ukur bentukna we jiga kieu nya matak teu kenging ngahinakeun teu kenging ka jalmi mah nya aya oge nu nyebatkeun al asmaiyah. Aya oge nu nyebatkeun qoba kaosaini. Eta teh akal nuro. Keun we Kang dari kana ngarti mah ku syariat asa bakal jauh ieu teh nya kitu ngan minimal atuh urang teh salilana babarengan jeung ruh atuh apal-apal asal nya ruh nu aya di urang teh asalna ti mana kitu nya. Buktina sifat ilmuna Allah numawi disebat al asmaiyah. Anu satrasna memang ari akal urang atanapi ruh urang punten ti mana atu asalna ya ai ruh teh kabeh ayana di alam malakut aya di alam ya teu wawuh deui da apa ge alam jinnya urang mah kitu. Ari nu disebatkeun alam malakut teh nya eta alam arwah wan nufus. Eta alam ala. Kalah bisi hayang panjangna mah dina Isra Mi'raj nu kitu mah bahasanana ieu mah judulna we bungkul. Ya. Disebatkeun alam arwah wan nufus nya. Nya eta alam mimiti hirup. Aya hirup di alam malakut. Jeung alam anu ngabogaan kahayang ya matak sok sanaos ayeuna malaikat boga kahoyong gaduh malaikat ge ulah nyebatkeun oh da malaikat mah teu boga kahayang teu boga kahayang sote kahayang nu dibarengan ku nafsu amarah atanapi nafsu lawa nya eta hoyongna ibadah ka Allah sami gaduh kahoyong mah. Ya, sabab nu disebatkeun alam malakut, alam arwah wan nufus, alam hirup jeung alam boga kahayang. Ngan kahayangna teu dibarengan ku nafsu. Teu hayangeun duit, di dinya mah teu hayangeun jig bawa duit ka ditu asongkeun moal. Mun ka urang dunya diasongkeun dilegala bro moal. Moal diantep meureun nya kitu. Ya moal kan ka ditu mah. Da hoyongna oge iba.
matak jalmi oge lamun darajat imana dugi jajahan rohani na ka alam malakut sahwat dunya leungit ga sanajan lubak libuk loba sagala oge ku sabab geus teu dimaksud teu jadi tujuan bae geuning atuh cenah ari abdi da daregang teh hayang eda beda alamna urang mah alam mulki. Alam mulki hiji dohir tempat anu pang kotor-kotorna kan di dieu teh. Malah teh sapalih ulama ahli tahqiq nyebatkeun anu bakal jaga di dieu neraka sakor teh ieu alam dunya ieu kan. Nya. Atuh kumaha abdi? Heupan geus kiamah mah geus eueuh alam ieu mah. Gitu. Kade ulah dipabeuleutkeun jeung kiamah. Apaan Jakarta mah loba pembangunan anu hararebat, apaan gunung-gunung dihancurkan kan? Emot teh. Nya, geus dihancurkeun di alam dunya, dilandi jadi neraka sakor teh tina kusabab geus teu aya alam mulki, geus teu aya alam dun dina carita alam akhirat. Hadirin rahimakumullah. Nah, anu sok dihilapkeun ku urang lamun kadaharan badan urang jadi tujuan. Leres. Can tuang osok emut. Can mena kopi osok liur. Osok ngopi manya gitu. Ngarokok emut. Cik ari kadaharan ruh osok di emutan tara. Heu matak lungse ruh urang mah. Sabab tara dipara. Tara dipara ba. Ari ayeuna angga hotak badan teras-terasan kadaharan jasa diwawalkeun sagala dituang sagala ari kutil arwah tara didugikeun ai ruh tara diparang lungse kang matak teu aneh datang waktu ngaji humaneuar datang waktu salat huma hartos ta ieu panyakit jelema ngan lamun ayeuna ruhna diparaban minimal ada keseimbang karena duit nyerepet nya karena ibadah nyere ari ieu mah karena duit nyerepet nya karena ibadah mah ngeluh leres nya dengan dalih wios da Allah mah lautan cilaka geus ka dinya mah gitu jadi di dia ye ngeunah seuri kana jeung batur di lawang ye pacocok tuh teu ampih pajak urang bongkar kira hampura hampura naon cenah ari kadaharan arwah tah ieu kan matak lamun pangajian mah multi fungsi beuteung seubeuh roh ge seubeuh kitu kudu dibalakakeun mah gitu. Kumaha cenah lamun ka rumah makan beuteung wungkul nu seubeuh can tangtu ruh mah barang dahar. Paling ge namahan masih. Da eta nu nganteurkeun dahareunana kelekna ka tempo. Nya. Itu. Pedah mahal mayar teh sing horeng mayar eta meureun jaba doraka, Bang jaba dibayar tak tong bodoh hidup mah kade nya. Gitu. Ah mending mending kana nu murah meuri. Eta ubarna teu boga duit eta mah nya. Ya, boga duit mah moal matak beunang dicarek ku nu kieu moal. Heuh, doraka sok teh mun dideul da aing mah teu neuleuh. Pan pisan eta teu nemalan, bener teu? Kitu ngan asapiraku nangalang teu dideuh. Nu buni ge diakalan, nepi ka noong, komo nu nangalang. Ah, teu percaya. Kitu. Tajanten maraban ruhma ku el mu sareng aiba sopek kuat kua hadirin rahimakumullah satrasna ayak deui dawuhan Allah anu berkaitan sareng ruh nyaeta alastu bi rabbikum qalu bala apa urang teh kan katerangan eta pan baheula teh urang teh rek dihirupan teh ditanya heula. Leres. Naha ari kami teh pangeran aranjeun? Yes, cenanya kitu. Gitu. Tapi geuning ka dieuna teu kaharti. Leumpang di aku nu urang, kiceu prasa meunang urang,
mun usaha hasil bisa urang, ari Allah ka mana? Ongkoh baheula nyebutkeun qalu bala, muhun Gusti Pangeran abdi. Ya. Aya kaganjilan, aya Kang di dieu. Ya. Kaganjilanana, ya. Di dieu hiji lamun dawuhan Allah eta anu qadim. Ya, ari dawuhan Allah hadis atawa nabi qadim. Qadim. Ya. Lamun dawuhan Allah eta qadim dijawab ku ruh keur masih kumpul jadi Nur Muhammad. Ya. Jadi Nur Muhammad. Atanapi nusok disebatkan ruhul a'dom, nganu tadi itu akal nuroni bahasana. Ya. Maka anu nanya jeng anu ditanya teh eta qadim dua nana. Eta qadim dua nana. Kusabab gitu kaharti lamun ruh disebutkan qadim. Ai urang mah marukan nanya teh di alam ieu. Ya, roh nolol rek ampih kana beuteung indung, rek diasupkeun kana jasad. Dirik di gruh teh datang dipegat heula ku Allah. Ari kuring Pangeran Anjeun ceuk ruh teh yeuh nu rek indit, muhun Gusti Pangeran abdi, blus weh dihartikeun di dieu sanes, Kang lain di alam ieu. Ya. Jadi pertanyaan eta mah sanes di dieu. Ya. Sabab nalika ayeuna ruh keur masih keneh kumpul nu disebatna Nur Muhammad atanapi disebat ruhul a'dom. Tah lamun pertanyaan jeung jawaban anu tadi alastu birobikum sareng walaran qalu bala berarti nu narosna qadim nu ditarosna ge qadim, matak aya nu nyebatkeun ruh teh qadim. Ya, lieur kan? Pasti lieur. Nada ilir ku ngaji mah Kang insyaallah diganjar ku Allah. Ngartosna diganjar, teu ngartosna ge diganjar. Ngan kade kan dibutuhkeun sifat sportif teh lain dina main bola wae nya. Ngaji ge kudu sport. Ngarti, ngarti, teu ngarti. Teu ngarti ngartos kahartos pisan. Bari lieur kan. Teu ngarti mah bebeja da moal ngambak atuh. Maksadna iltija urang ka Allah Gusti paparin abdi paham. Leres. Nya aing moal ngaji-ngaji di lieur ngaji. Sok. Abdi daek naros nyaji lieur, aing nu teu ngaji lieur teu. Lieur. Sok kek milih. Kudu bae diadukeun teu teh sireum jeung gajah yeuh. Ya. Lieur cenah aing mah ngaji. Aing nu teu ngaji lieur teu. Nu ngaji malieur ge Kang dijadikeun ganjaran ku Allah. Ngartina diganjar, teu ngartina diganjar. Coba nu teu ngaji lieurna diganjar moal. Digenjer nu teu ngaji. Ya. Kadua. Dawuhan Allah qadim. Anu ngajawabna nyaeta ruh disebutkeun hadis. Ya. Eta nu tadi teh kaasup di antara ayat anu dieusi ku khitob khaliq ka makhlukna. Ya. Jadi rek nyebutkeun ruh ieu qadim mangga tah kitu jalana. Berarti ngamaknaan harita keur aya kene keur jadi kene Nur Muhammad, Nur Muhammad ditarosna ku Allah. Dek ngahartian ayeuna ruh hadis mangga teu nanaon. Tak gitu kan iku ilmu mah. Aing mah teu ngarti mah nya ruh hadis lin teu ngarti akang can ngaji. Ya. Lamun erek dihartian ayeuna ruh hadis, ai ruh mah anyar euy da nu qadim mah Allah wungkul. Da eueuh sifat kidam salian ti di Allah. Da apa meureun nepi kana kidam mah sifat kasabar ieu eta teh. Ya piraku kadua teu apa. Wujud kadua di apa ngarti nepi ka kidam mah kitu. Kacida we teu ngarti nepi ka kidam sabar taun di dunia baheula teh. Ngemutan Kang Lin mokokeun ngemutan ya. Ya. Nah, lamun ek dihartian ruh hadis kitu carana. Eta mah khitab khaliq ka makhluk, parentah Allah, pertanyaan Allah ka makhluk.
nya lamun badhe dihartikeun hadis. Hadirin rahimakumullah. Di mana atu asalna ruh anu ayeuna aya di urang teh? Ngarah engke urang bisa ngajawab jalma maot ka mana? Hapunten Kang, da lebah dieu teh loba keneh pateka dan jalma awam anu salah. Jalma maot dianterkeun ka pakuburan disangkana ruh teh ngagimung di alam kubur. Hampura sok jujur we. Nya. Nah, cenah make nyebut kudu jujur, geuning Akang sok ngomong ngaliwat ka makam sieun. Hah? Sok punten. Ulah bagul ulah. Ulah kitu. Diri ngalangkung ulah geus lain baheula. Eta mah baheula. Keur can apaleun ayat kursi nya. Baheula mah kitu, ngiring ngalangkung kanu ngagegeuh di dieu, kanu ngagegeuh di malangbong. Ulah ayeuna mah geus duana nu tadi assalamualaikum ya ahla diar nya ta eta. Nah, kaduana sok prihatin kan. Aya jama nu nyebutkeun ruh kakarek sapoe aya kene dina kasurna. Ya. Hampura ye sepuh mah bakal rada kadupak we ieu teh. Hampura we ye. Ya. 7 poe kakarek nepi kana Bang Barung. Ya, 40 poe dina suhunan, 100 poe eueuh hiber. Mata cenah nu ditinggalkeun maot awewe tong kaluar ti kan kitu ngahartian teh atuh. Nya pantas umat Islam karedul salat peuting da disingsieunan ku ajengan. Majarkeun roh di golodog, roh dina suhunan. Salah eta mah. Nya aya ge Kang riwayat. Memang aya kitabna dina kitab Daqaiqul Akhbar. Aya mung sanes berarti kitu nya. Hapunten ye. Ka mana atuh nu disebatkeun ruh dina nalika kaluar tina jasad? Hapunten da sabenerna mah make bahasa kaluar ge Kang, wallahu alam bener henteuna ieu teh. Nya. Make disebutkeun kaluar, bongan we ajengan baheula nyebutkeun diasupkeun ai lalawan asup berarti kaluar. So, da kuring mah nganemalan nu ti heula ieu mah. Diasupkeun ruh kana jasad, maka uing ayeuna ngomong nyebut kaluar da bongan baheula nyebutna asup. Nyan wallahu a wallahu alam. Ya. Eta ruh turun ti alam Jabarut. Alam Jaba. Borona mah geus nyaho. Alam jin teh geus asa panggagahna hirup teh nya. Loba kene Kang, alam teh lain sagi kitu. Naon ari alam Jabarut? Alam Jabarut teh alam uluhiyah. Can aya waktu kan. Mata kahade hapunten ieu mah sanes ngritik, ngemutan. Sok aya nu nyebatkeun jama baheula keur di jaman ajali. Ajali mah eueuh jaman. Eueuh isuk, eueuh pageto, eueuh kamari di ajali mah can aya waktu. Nya. Yeah. Ni sok jiga nu heueuh aing ngomong teh atuh da. Ya. Kur di jaman ajali nana mah di ai jaman mah geus beh dieu Kang, di ajali mah teh aya jaman. Ya. Kumaha tuh ngok geus beh ajali nyebutna tong nyebutkeun jaman. Ai jaman mah atuh tah si Abah, jaman haiho tak kaharti. Ya, da eta mah beh. Jaman aja jiga nu pernah baheula Akang ka ajali wae gitu. Alam uluhiyah. Eta ruh teh baheula kumpul heula Kang di alam malakut. Nya, di alam malah kunaon make ka alam malakut mah nya ruh paeh da ari di malakut mah alam arwah wa nupus geus hirup ruh mah Kang. Itu. Jadi lain berarti ruh teh benda mati dimasukkeun kana jasad lalu terjadi kehidupan. Lain-lain kitu kan. Nya. Memeh asup ka makhluk nya anu bakal ditempatanana nya di malakut eta ruh teu acan katingali nya teu acan katingali. Nah make jeung teu acan katingali da lain alam surah ai malakut mah ti malakut turun deui ka alam misal tah alam misal mah nu disebatkeun alam surah kakare katingali. Nya tah ieu ruh
ya kakare katinga nu disebatkeun alam surah nyaeta alam rupa ya. Dari alam misal maka rada deet hisi dohir hisi batin alam jin tidinya moncor di ke alam nubelah jero disebut alami misal etama ku urang ge osok kala karandapan ai abi cenah iraha kadinya dina ngimpi ge sabab ngimpian ihtimal kana dua alam hiji mungkin ka alam jin kadua ka alami misal ngan lamun ngimpi ka alam jin sanajan akan ngimpi papangantenan lah bohong eta mah kan bakal moal geus tong diinget-inget penting teh ngimpi newakan lauk beureum pasok inget geus beurangna erek naon jeung keur mah keur pening sirah teh ku duit ngimpi newakan lah eta mah tong we sirah di mana ai beletuk teh kang nu nagih percaya moal kana ngimpi eta geus kembang hees eta mah tong dipikiran ya gena haji mah dewa ya ya gitu nah gitu ya lain ari cirina nya keun we urang bejaan mah ieu malah nya bah ngarah ulah katipu tukang ngaji mah tong katipu ku ngimpi nya eta alam aya ciri anu sangat sederhana lamun ciri alam jin mah poek jiga rek waktu magrib reup-reupan ya geuning baheula pernah aya urang Jakarta ditanya kapan kamu datang kemarin reup-reupnya ta eta gitu kitu caangna teh jiga kitu nya gitu ari alam misal mah caang kan ngan caangna jiga caang bulan tanggal 4 caang kan teu panas eta gambaran alam misal eta. Nah, lamun akan ngimpi, mun rek diingat-ingat, bah sok ngadiuk pada nabang barung abah teh caang najiga naon penting teh urang teh ngimpi teh pikiran. Dah poek dah urang ge uyup aep geus alam jin bah geus tong dipikiran lah eta mah. Mising ayeuna ngimpi pangijeng widadari ge moal-moal mata kejadian eta mah. Disebut kembang sare. Ngan lamun impianana jiga tadi caangna alah ida asa-asa caang bulan keur ngimpi. Nah kunaon kitu? Ngimpi pamajikan aing dibawa ulin ku batur ya. Kade Kang eta mah alami sama sok kajadian. Ngan wallahu alam duka sabulan duka sata. Aya eta mah kanyataan. Ngimpi euy kuring teh meunang milik meuni gede, tapi caang di alam impian jiga kitu. Ulah ai tetegenan mah Kang ngan bilih bade ditadbir mangga eta mah. Kitu. Ngan lamun ayeuna di alam jin mah atos entong kembang sare mun alus tinggal syukuran. Alhamdulillah cik abah teh urang ngimpi pangantenan euy peuting geus nikmatna nepi ka dinya bakal eleh pimohaleun bae eta mah nya moal ka jadi moal ka jadi gitu nya apunten apunten tah kitu kan eta perjalanan ruh. Jadi kesimpulan lamun ayeuna urang ningal anu maot mata kudu ngalap itibar teh kieu jasadna mulang ka asal nya eta kana taneuh da asalna ge tina sasarian anu datang tina taneuh wa khuliqo min tin didamel tina balik deui kana jadi akan timimiti peuting ieu ka hareup ngaliwat makam tong sieun hartos da eueuh nana eueuh kan gitu. Ah cenah da sok beda siakna Kang da ari bakat borangan. Eueunan naon ge borangan eta malin gara-gara jurig nya. Peupeureuhan Akang teh ka jelema mitnah teh cik atuh ulah dikoredaskeun nya jurig oge dipit. Sakacida ya. Ya ulin ka jelema talenges teh gitu. Tah gitu. Yuk saluri Kang jurig mah nya teh baru ngaheun dipangmeunangkeun teh nya. Itu. Naon sa dipitnah wae cenah. Ya budak kasurupan ku jurig aya nu tutung tarangna diletak jadi fitnah wae ulah Kang karunya ari ruhna ka mana mulang deui ka asal nya nya eta ka alam arwah nya eta alam ala
takut. Tah kadinya. Jadi teu aya, Kang, teu aya di dieu ruh teh. Nya bisi aya nu nyebutkeun nya. Da sok aya, Kang, kahebatan iblis mah nya. Jama nu maot dikemat bisa datang, Kang. Nya, sanamina bapa si anu, ramana si anu, beureum mah eta jelema. Nya, gilik-gilik teh seuri, persis sora bapa urang eta teh, Kang. Kade bejakeun ka adi maneh. Omat, iya bapak. Percaya orang mah? Cok, jujur kan? Kedah tukang ngaji, iya mah. Percaya mah? Percaya kalah rumah gila. Mejakeun cenah ka adi maneh. Tong-tong oi teuing hirup sing ingat ka bapak. Karesep bapak teh, nya lamun bako cap jangkar, nya malam Jumaah sadia. Ciri na percaya sok digugu. Logika kan? Lamun teu percaya ngagugu moal. Wow. Matak digugu ge eta teh percaya. Cenah ingat ka abah. Aduh ya Allah teu make adres atuh da ngirim paket teh nya. Kang lamun bako cap jangkar hayang nepi ka abah nu geus eueuh make alamat. Titipkeun ka tukang paket. Nya. Nyacan meureun paket naon? Aya paket tangan lain JNT, lain JNE. Ka mana? Jalma fakir tukang ibadah sok cina dianterkeun ku eta nepi ka ditu ka abah. Nya. Kartos, Pak? Kartos. Jok tangan. Ieu mah boga pais lauk dihakan atuh da. Aya judul ngaruahkeun ka bapa. Lain kitu kade. Meureun ceuk bapana, sia teh. Milaran kirimkeun paketkeun ka ditu nya kitu titah saha titah jama fakir ahli ibadah mang abdi teh emut ka bapa nu tos teu aya kasenengna ieu hoyong dipangdoakeun bikeun laukna mah lain ieu mah doana dipenta laukna dibawa deh wah cadu moal matak didoakeunana ge nya kitu da kitu kan. Hadirin rahimakumullah. Tak etak perjalanan urang nya cukup rumit Kang perjalanan urang teh. Numawi hirup hanya satu kali tong disia-siakeun. Nya henteu gampang jalma proses gubrak ke alam dunia teh. Numawi saur para ulama yeuh nikmat teh aya nu disebatkeun nikmat ijad. Aya nikmat imdad. Tak eta kudu kaharti ku urang teh. Mana nikmat ijad nikmat di ayah luar biasa Kang urang ku Allah diciptakan sebagai makhluk Allah nya ieu peryogi ku urang disyukuri nuhun Gusti abdi diayakeun ka alam dunia lain ieu mah kadon demo bongan saha aing diaya ih ari agang ek dirurudet kieu mah Gusti abdi teh entong dikadunyakeun teh da Gusti mah teu ngarurudet otak ente we nurudet eta mah. Nya, da Allah mantunya tahruda sugan ayeuna cek Allah anjeun dikadunyakeun ku kami ngarah anjeun rarudet henteu kan teunita nu jadi sabab rudet urang mah urang teu apal kanu ngayakeun urang teu apal kanu mere nikmat mayeng urang dina aya teu apal kanu maparin nikmat jasmani urang teu apal kadinya ta eta nu jadi sabab rudet urang mah nya numawi wayahna kan. Nukatilu dawuhan Allah wallahu khalaqakum summa razaqna. Tu dah kana rezeki wae ngaji teh ieu mah. Ya tawaffa. Tara kapan ieu ayat eta mah meureun. Wallahu khalaqakum Allah ngadamel ka aranjeun kabeh. Summa ya tawaffakum tuluy Allah ngamaotan. Bakal apa urang teh kalah ku mau. Ya. Ngan meureun samemeh maot perjalanan umur manusia aya masa na hiji masa ngagedean masa ngagede ti iraha ti mimiti umur nepi ka 33 taun hapunten bilih bertentangan sareng temuan medis hapunten ya. Oh jadi cenah nu 20 tahun ngagedean kene sing gede we dahar sok. Ya. Teh eta masa pertumbuh ngagedean ka. Ti mimiti 0 tahun sampai ka 33 tahun.
Aduh, Kang Ajing geus eueuh jatah urang mah nyaris mah. Paling ge beukah meusan leutik deui ka ditu nadanya gitu. Ya. Aya nu ngagedean dosa meureun. Kadua masa wukuf. Ya, masa oh kamari cenah di Arpah lain Kang dalil nyaritakeun bab haji ieu mah. Masa wukuf mati umur 33 nepi ka umur 40 tahun. Didinya mah stang jalmi eta. Ngan masana kamalul akli keur sampurna akal, mikir keur hebat, usaha keur hebat, karir keur hebat tadi dinya ayana kan. Tak nungis kada luar sama jiga urang ba gurunya. Lah tiara pe urang mah nya. Kan bagian nu ngarora eta mah. Ya, kitu. Nah, katilu masa nakis. Naon masa nakis? Kurang. Ya, mulai dikurang. Ngurangan ti iraha ti 40 nepi ka 60. Dikurangan. Pangdangu kadang-kadang kirang. Leres. Paningal oge dikira. Da kabojo ge Kang dikirangan geus kitu mah. Ya, tingkirang seueur tingkirasa ditanya dikira masa dikurangan didinya maka matak sok aya paribahasa jama dagoan bener nya mudah-mudahan masa roh eta aya kan eta teh hitung-hitunganna nya masa teh gitu. Nah anu kaopat masa kolot masa kok timimiti iraha timimiti umur 60. Cuma tak urang mah ngarora keneh ngaji eta nya. Itu dancan 60, tanis 60 geus kolot eta. Nepi ka iraha eta umur masa kolot teh nepi ka akhir umur pertera kakurangan saperti pikun atanapi poho pohoan. Tak eta kan gitu numawi dina surah Yasin deui dijelaskeun lamun umur jalma dipanjangan maka balik kabiasaan anak karena kabiasaan bu budak. Tapi bah tong dijadikeun dalilnya ah abah rek beberenyen padahal aya dina surah ya lain eta mah ngantisipasi supaya anak salobar ngurus kok kolot supaya anak galede hampura kako kakolot tah maju kolot mada bukan direncanakeun eta mah geus tuntutan situasi nya langkung 30 wayahna balik deui kana adat murang ka murang kali tah kitu pak nu disebatkeun Yuswa teh nya numawi wayahna saupami aya nu pupus urang sing tiasa ngalap ibarat insyaallah mudah-mudahan aya Yuswa sarta sehat minggon payun kantun nyarioskeun gambaran kematian nya kitu ruh rada karareueun wae nya ayeuna nama kitu mudah-mudahan jadi pepeling ka urang sadayana nya sakitu anu tiasa didugikeun hapunten tina kakiranganna hadanallah wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli wa salim da'iman ala ahmada. Salli wa salim da'iman ala ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wajah qad wajada rahmat sinarang salam mugi tetap salamina rahmat sinarang salam mugi tetap salamina kana
Salawatan al-Ahmada, salli wa salim da. Iman al-Ahmada, wa salim na minal afati wal balwa. Wassalim na minal afati wal balwa. Mugi Gusti nyalamatkeun abdi sadaya. Mugi Gusti nyalamatkeun abdi sadaya. Tina pancabaya sinareng cocoba. Tina pancabaya sinareng cocoba. Allahumma salli wa sallim.